أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Teras Rasul tengan dikaduh anaking putra ama, taroskeun bae ka Bilal di payunan Robul Jalal. Didinya tangtu patepang, Nyai jeung ama patepang. Nalika ama ngagiring umat sadaya ka padang, sing soloyo dina kesang sabab umat pada ngesang. Duh elising sobar bae ningali ama sing sae, papatah ama kahade ulah henteu dipalire. Dewi Pati mahaturan karamana bari alon, kumaha lamun teu aya kamana abdi nyusulna. Duh anaking putra ama lamun teu aya di dinya, susul bae ka sawarga tangtu papanggih jeung bagja. Nyi Dewi Patimah bunga mujina alhamdulillah, jeung ama bakal papanggih di sawarga moal salah. Sanggeusna putus timbalan lillahi rabbil alamin. Tinabingahna anjeuna bakal tepang sareng rama, tidinya Gusti Rasul teh ka umat masihan tambeh. Kaula arek papatah ka umat-umat sakabeh, aduh umat sadayana kahade sing ariatna. Bakal pisah jeung kaula, kaula teh moal lila. Di dunia sakedeung deui sapoe ayeuna deui, rek balik ka rahmatullah, datang putusan ti Allah. Jeung putra putu papisah, najan jeung geur wasa kabeh. Rasulullah teras muli barina zikir ka Allah, angkat mani tenang pisan, kitu Nabi akhir zaman. Sakieuna dom cekapan, kusim kuring ditutupan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.